Eta nu batur eta. Nu urang. Nu urang, nu urang laan. Eueuh, nu urang. Nu urang, nu urang laan. Laan. Hah? Laan nu batur eta. Nu urang eueuh nyimputkeun. Laan nu batur eta laan. Laan. Eueuh, nu urang. Heueuh, nu urang, nu urang di mane? Eueuh, Ewon. Eh. Kitu jigana film Ipin Upin si Rembo neh mah. Nenek Rembo. Nenek Rembo. Nenek Rembo. Nenek Rembo. Tuh diudak Ipin Upin tuh. Ye nu amis mah dicokot. Nu amis. Anu amis mah dicokot ye. Noyod. Noyod. Masih hayo kukumah kita Trisna mah mal aya bersih-bersih. Hadakan. Allah. Dilengeng dah. Dekat. Geunyeuleung. Ya nu amis teh mali bawa. Naon? Anu amis? Mana? Mali bawa. Tuh kada menta. Senal mali bawa. Naon? Senal. Senal, senal weh. Jaga tuh guru cokot amis. Aduh, menekot. Dieu panen ku nu amis menekot langsung ngir. Ari eta naon? Na lamun aran tuh hayo. Eta na leungeun naon, na leungeun. Ieu mah pamerek bieu. Heuh, nu kitu teh nu amis sarua. Heuh, naon atuh. Ngeus jigji. Eta senal teh. Ah. Non? Nya eta senal teh. Lain nu batur. Lain. Nu batur. Urang. Segala nu urang mana naon nu urang. Korong mun ta nonton urang mana bro. Senal di kale tepuguh. Eta na ning si peguk. Si peguk. Si peguk teh anu peguk teh nek. Beureun dipake mah ku domba ne. Senalna dipake ku domba jalan-jalan.